Sia teh aing teh meni atuh da gabut sia teh cicing di imah. Sia unggal poe ge gabut maneh mana karek ka dieu atuh. Bae atuh sia teh sugan we diburuhan seblak sia teh nih. Meuli sia teh sia mah teu teu nganyuk hayang dibere. Eh atuh da kumaha deui nih, urang mah da teu boga duit sia teh. Kaboga anak sia mah atuh gadag henteu. Heeh sih. Heuh mata kanang dibere sia teh. Gadag kan dibere sia teh haram jadah. Urang atuh ceuk urang Oh, ada melas-melas ka aing sia. Henteu. Bae urang mah ku tanaga we gawekeun atuh aing sia teh meni. Kapake baheula ge geuningan gawena. Sia teh meni dagang teh meni diteu haku sorangan sia mah atuh da. Naon sia rek dagang sok atuh dagang boga modal. Henteu maksudna teh urang atuh jadi babantu di dieu. Sia teu ngeunah ah. Naon sia teh urang mah tukang masak di nu hajat. Naon? Tukang masak di nu hajat aing mah ngeunah. Ngeunah mana ngeunah teh dengan eueuh job wae sia teh. Heuh da teuing da eueuh nu kawin. Sok teu kapake, eta nu kawin loba sia teh aing merekeun wae moal poe. Moal minggu teh aya 10. Oh, nya goblok heueuh padahal aya Teu kapake berarti. Lain, padahal aya aing sia aing dilewat heueuh malah tetangga sabelah we nu dititah masak Oh, berarti teh. eta nu ngeunahna. Gobloknya. Aing goblok maneh sia teu ngeunah masakna. Cek, ari sia ieu ka harti kikian teh. Ai ka artinya henteu atuh da urang teh kumaha. Lain uyuhan aing mah kudu kikieuan, kudu masak, kudu can ieu teh meureun nya direndosan. Oh, direndos atuh gablek blender urang mah tuh. Lah kumaha deui atuh urang teh ieu daripada enak urang cicing. Mun aing mah geus we kasurupan diacak-acak. Punya sia mah. Moal beunghar-beunghar jadi maneh mah. Teuing da atuh aing mah meni kesabaranna setebal tisu atuh ah. Uyuhan. Tuh gablek hutang ka batur mah da atuh jongjon. Aing mah da gablek hutang ka batur atuh. Heueuh nya maneh ka emok. Saha sia nu sok gagabah heula lain maneh. Henteu aing mah geus lunas. Aing geus lunas sia teh am geus dipajarkeun heueuh sia teh. Maneh atuh dagang atuh naon ke maneh teh gawe atuh sia teh. Atuh sia teh meureun sia aya saingan, coba aing mah oh dagang lagi bakal loba. Joge bisa nyaingan seblak aing mah da moal bisa. Ih. Aing mah asana ge seblak Thailand sia teh. Sia di mana teh aya di Thailand aya seblak. Aing da ayakeun ke mah muka cabang Thailand sia teh. Oh, nu ulin ka dinya mati aing. Aing ke bangga da gawe nu ulin teh. Mag. Sia ngadengin teu. Ah. Nya aing cicing di imah wae, aing teh nya mending molor deui, molor deui. Ah, nih ngelantung teh nih kasih satil deui. Si jebak deui, teh kasih jebak pangi aja si genderuwo. Hoream aing mah. Ngebanding-bandingkeun we kahirupan aing jeung kehidupan manehna. Beda atuh aing kehidupan manehna mah ieu tukang ren. Ai aing mah atuh jelema baik-baik. Oh kamarnya kenalin di dieu teh urang teh. Ah, nyusun aing jelema mana aing mah. Ulu ulu eta dua racun yo sister meni layeut Gusti diresep. Sia ka aing teh. Sia teh lain lain dua Yobi sister sia teh di Virgin. Tah ieu si ieu na. Saha maneh teh si jalu teh? Cinta aing teh. Sia naon? Si Piera Si Dara. Lain atuh goblok. Piera tel. Kenapa maneh ka dieu masih jajan? Kalau ge hayang we ulin ka dieu urang teh atuh meuni cicing di imah mah meuni asa jiga jelema senang aing teh molor deui we jeung molor deui meuni asa eueuh asupan gizi eueuh penambah energi biasana aing teh ieu naon biwir ngagosip ceuli ngadenge gosip umbar-umbar ka batur di imah mah eueuh kece meuni asa asa paeh tanpa tulang asa hirup tanpa tulang heeh. Sia teh bisa pernah jajan anak sia dibawa ka dieu jajan sia teh meuni. Tahun 2000 kerja serba mesin, berjalan berlari menggunakan mesin. Manusia tidur berkawan mesin, makan dan minum dilayani mesin. Sungguh mengagumkan. Umi, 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 Umi. Tahun 2. Eh, cekuyok Isma. Nana Sito, ti iraha ieu Mi, aduh Umi teh jadi isin ieu bakat terpendam Umi jadi terumbar-umbar gitu tah. Tadi Umi nih nyakeun wios we atuh nih Umi da sae suwantena oge jiga Dewi Gresik. Ini Masya Allah tabarakallah nih jadi isin Umi. Aya naon ieu nih tumben ka dieu? Ieu biasa. Oh, muhun atuh sakedaknya tong ka bumi atuh nya tong ka bumi bilih panjang kokod. Nya da aing teh bangsat, goblok. Mak. Eta budak kuyang apal we nya indung di dieu teh. Rek naon? Minta cicis. Oh, minta duit. Sia meni. Eh, eta maneh masih bisa keluar dikunci deui teh imahna. Naon aya apa? Oh, apa geus balik? Enggeus bieu. Heuh bae atuh syukur. Ya lamun nanyakeun bejakeun gitu mama keur dilebak dan si Warsartil keur aya perlu heula. Heeh. Tati. Sia teh jajan teh ka dieu, sia teh ka batur minta duit teh di dieu sia teh nyolok mata non nyolok mata buncelik heuh. Heeh. Itu teh sia teh ieu dulur dagang teh beurian. Mung ah nih dek meuli cimol di ditu. Tuh cenah hayang ka ditu. Bahaya tuh ceu meuni da milik mah atuh. Mimilikan aing ngaran dagang. Nya urang teh heueuh. Heuh milikna aing mah dianyukan wae maneh. Sia aing can pernah. Can pernah batur anak maneh ka dieu wae teh sia. Bantuan atuh sia teh kucu goblok sia mah. Nih, lain cicing wae di dinya. Ih, disaru di teh mending ke jari jemari ucu atuh ieu bau bawang. Tuh. Ya kita bikin kita. Iki bau itu ya sarua. Kecil atuh sisiran sia teh budak teh meni jiga bang barongan kitu. Ah, kecil meni da geus kitu bakatna ieu budak urang mah meni ku aing teh geus diistrika eta buuk teh. Keukeuh we kiriting ieu. Ting kudu kumaha. Kabayang aing nih bangunna heueuh jiga peuyeum cau di karbitan jigana teh. Henteu atuh bag sia teh meni mah nya we da diurus meureun heueuh keceu. Nya heueuh atuh digutrut make sabun Asepso sia teh. Jadi seungit teu bau ngan atuh milaan we saeutik sih. Ku Asepso cenah anjir sabun pae. Sakalian sia teh ku sabun Agung kucu. Atau ku Jaipong heueuh, sabun Jaipong. Ganeng keceu ah meni teu di-endorse da atuh meni. Ya, ya. Ieu kadenya di jerona teh aya cangcut, cangcut Umi anu kupu-kupu sareng BH anu bergerigi kade ieu nyeuseuhna rada ieu nya sing apik kitu nya bilih ieu bilih rusak gitu. Kade cing apik ieu nyeuseuhna ieu engke geura potong ieu sayap kupu-kupuna heuk ieu teh limited edition geura lamun ayeuna potong ku ieuna kupu-kupuna engke geura suami Umi kumaha engke teh bendu ka Umi ieu. Cing apiknya kade. Muhun Umi siap ngan kedah ngartos we meureun Umi ah. Ngartos atuh ieu Umi mah ngartos wae manya we Umi teu ngartos atuh. Nya atuh pami ngartos mah siap lah. Duit deui ieu mah. Umi atuh pamit heula nya Umi nya. Bade langsung digucek ieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nya waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kadenya omat, omat cekeuis. Heeh. Tahun 2000 ih can beres ieu. Cangcut ku kuku jeung BH bergerigi teh nu kumaha cenah. Aya aya cucukan kitu BH-na. Terus aing kumaha atuh nyeuseuhna meureun katojosan. Ah, lah nu penting mah heueuh duit aing mah nya. Kadenya ulah dugikeun ka rusak ieu awi soalna ieu teh jaba limited edition ieu teh nya. Ieu kadenya tong rusaknya bisi engke kupu-kupuna. Masih heula atuh pan. Ya atuh pan deukeutan sia tekan si Umi teh di dieu tadi teh. Hasan. Nya atulah ai pami ngartos mah nih. Enggak sa. Nya atuh lah ai pami ngartos mah. Nya tuh Umi nya langsung wae nya. Langsung wae nya. Siap atuh pami ngartos mah. Duit sia. Abi pamit dulu atuh. Pamit dulu enggak. Cuk, Itu kamera abi nyari kamera geus. Jeng nih. Si kucuna di mana atuh ulin ka dinya masih aing. Aing ke Mangga dagoan ulin teh. Mag. Sia ngadengin teu. Kena mikir. Action. Nyaho atuh ieu digutrut make Asepso sabun sabun Asepso atau Asepso unggul. Sabun Asepso. Action. Nyaho atuh digutrut make sabun Asepso sia teh. Jadi